Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka kalimatil haqqi bil ghadabi war ridha. Puji dan syukur marilah kita panjatkan kepada Jatilahi Robbi yang Maha Gopur, yang alhamdulillah kita masih diberikan berbagai kenikmatan, terutama nikmat iman dan nikmat Islam, sehingga kita masih bisa bermuajahah di haflah ini bersama di live FB UP Channel yang alhamdulillah kita mulai kembali setelah hari Ahad kita libur karena ada kajian setelah subuh di masjid di Al-Munawwarah 2. Dan alhamdulillah pada hari ini, hari Senin, kita mulai kembali untuk bersama-sama saling memberikan yang terbaik untuk kepentingan-kepentingan yang berkaitan dengan ukhrawi. Dan mudah-mudahan wabil khusus untuk saya yang menyampaikannya dan umumnya untuk ikhwan billah channel yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, menjadikan modal dan bekal bagi kita untuk menambah wacana dalam kita memohon atau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dikarenakan beberapa hal pun saya secara pribadi setelah membuka dan mengkaji terkait kitab doa-doa, banyak hal-hal atau doa-doa yang belum kita ketahui. Hadirin akhwatu iman, ikhwan billah rahimakumullah. Di dalam doa ini kita diberikan jalan untuk selalu yang terbaik, untuk selalu yang disukai Allah Subhanahu wa taala, untuk selalu mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala dalam berbagai kondisi, dalam berbagai situasi. Walaupun secara akal kita tidak bisa memungkinkan hal itu dilakukan, tetapi kalau diusahakan, tetapi kalau belajar, maka hal tersebut walaupun secara akal tidak mungkin, tapi secara syariat dibiasakan oleh kita, dan Allah akan memberikan jalan bahwa kita akan bisa seperti itu. Apa permohonan kita dalam doa tersebut? Memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma inni ya Allah as'aluka, aku memohon kepadamu kalimatul haqq, kalimat yang benar, ucapan yang benar, ucapan yang baik, bil ghadabi, dalam keadaan marah,
warido, dan dalam keadaan ridho. Ada dua hal yang menjadi permasalahan. Yang pertama adalah kalimatul haq bil godobi warido. Kalimat yang benar, kalimat yang hak ketika kita dalam posisi marah, dan juga kalimat yang hak, kalimat yang benar dalam ketika kita posisi dalam ridho, artinya lagi tenang dan tidak marah. Yang menjadi pertanyaan, apakah kalimatul hak itu, kalimat yang benar itu kita selalu mengalah? Jika sana marah dicarekan, rek dihina, rek diomongkeun, cicing we gitunya. Da soksieun keluar ucapan-ucapan nu teu leres. Terus ketika kita menjawab dengan kalimat-kalimat yang hak, kalimat yang benar, sembari kita menjelaskan sesuatu hal yang terjadi, sesuatu hal yang kita alami, sesuatu hal yang mungkin dengan perkataan kita bisa menjadi lebih baik dan jelas terkait apa yang mereka atau menimbulkan marah mereka, sehingga ketika kita jelaskan, ketika kita terangkan, walau dalam posisi suara yang keras, kemudian hal tersebut menjadi jelas dan baik dimengerti orang yang marah kepada kita, apakah boleh seperti itu? Ikhwan billah rahimakumullah. Yang dimaksud kalimatul haq di sini bisa saja kita mengungkapkan dengan suara yang lemah lembut agar mereka mengerti, atau posisi kita tenang, tidak marah. Bisa juga posisi suara yang keras, tetapi untuk menjelaskan, untuk menerangkan apa yang terjadi, kemudian penyebab hal itu terjadi, sehingga ketika dijelaskan mereka mengerti, mereka paham, dan mungkin bisa terjadi dengan penjelasan itu bisa saling memaafkan dan islah. Tetapi ketika kita marah, ini jarang terkontrol. Menuju ambek mah kadang-kadang kan akal teh teu aya. Pola pikir normal itu ical, hilang. Maka biasanya menuju ambek mah kan kadang-kadang ucapan itu pararukuh keluar, ucapan kasar keluar. Bahkan kadang-kadang pun suka terjadi menuju ambek mah kadang-kadang putat ya. Naon wae nu saket itu bisa pupus. Ulah tanya ke urang sadayana. Sebab apa? Kunaon tah ulah. Biasanya mohon maaf, ketika kita marah, akal itu entah pergi kemana, di luar nalar kesadaran kita. Maka biasa masuk era atosna ngahulem weh gitunya. Pentenahnya kepungkur mah biasa. Godaan terjadi biasanya di rumah tangga, timbulnya kemarahan dan sebagainya itu. Kadang-kadang di kulawargi kan ya, suami istri kadang-kadang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Si istri diuji dengan keadaan suami nunitah dulu,
suami diuji ku istri anu rada rese mun dipewarang. Kadang-kadang benten puntennya kapungkur mah punten nuju zaman bobogohan saurna itunya nuju zaman jahiliyah kapungkur itu lamun caroge dongkap teh calon suami dongkap itu kabogo dongkap teh sagal ditawisan karek dongkap ikannya aduh cenah mangga calik bade ngaleut naon bade susu bade kopi bade teh manis atau teh anget sagala ditawiskeun kemargi naon sok sieun nya cek bari baosna mah sok sieun disangka judes sok sieun cenah teu nyaah matak segala we ditawiskeun atau cek bari baos kadang-kadang calon suami atau calon istri kita itu kadang-kadang malu isin ditawisana naon teh sabab naon bising cenah disebutna naon pangeretan bising cenah disebutna naon materialistis segala ditawiskeun can dongkap wae kan kadang-kadang ditelepon ge cenah lamun dongkap bade ngaleut naon gaya komo dongkapnya gerimis hujan terus maksakeun dongkap kan dongkap ka bumi na teh eta kadang-kadang juga disiapkeun aduk we bahkan kudu pangelapkeun nu baseun gagah langsung disiapkeun bade susu bade kopi bade teh manis sagala rupi teh manis we cenaannya supados nuju hujan kieu maraos dugi ka didamelkeun teh manis kalasan ari nyimpen gula jeung uyah itu pacaket aku sababnya teh karunya sia kahujanan karena nyungkeun nyimpen gula jeung uyah pacaket terus teh eta teh kuci panas ditinyu keduk uyah tulis enok dikocek dah hoyong karos amis teh karunya sia tiris disuguhkeun tah dari nyarios mangga cenaan nuju tiris kieu mah teh manis raos bisa kabogohna atuh da ku tiris teh jabat cek bari posna hoyong enggal ngaraoskeun nampi kan naon leuwih ka nyaah disuguhkeun suruput teh dileueut kan meleleh atuhnya ngelel dah jadi pertanyaan amak moal raraosan sing kuring moal ambek sok sanajan cek kasarna mah dileueut meleleh dugi kabogohan teh kan nyariosnya aduh cenah aku naon kirang amis eta pikiran naon cenah mah gak leuit teuing eta rek nginum teh asa-asa teh da meleleh nya lajeng diseruput teh sakedik beuki peureumbeut da meleleh atuh da tapi karek ciramai teh cipanan jeung tera nah cenah perasaan teh nah bet ngaleueutna kitu sia teh
pek tadi asaan kumanehna kekuat meleleh nepi ka cek bari paosna dicidukeun deui. Astagfirullahaladzim. Hapunten pisan abdi nyimpen gula jeung uyah pacaket disaki teh gula buruk keduk 3 sendok abang teh uyah. Kumaha jawabanan? Abang moal paling ngajawab na beureunan nya teu sawios nya. Salami cenah umur sakieu teu acan ngaosan pisan nembe ayeuna teh asin panas. Sabab naon bet bisa ngajagi kitu sok sanaos karaosna teu laos. Kulantaran aya harepan aya kahoyong sok sieun ka ciri naon anu teu dipikaresep ku calonna atanapi ku kabukuhna. Seueur hal-hal nu sanes oge. Kapukur mah can dipiwarang geus maksakeun ngaya-ngayakeun. Tah diuji ku Allah Subhanahu wa taala di rumah tanggi. Kadang-kadang salaki loba nitah, istri rada hese dititah. Kadang-kadang cenah saroge mah teu apal pamajikan keur capek. Kadang-kadang pamajikan keur nyeuseum, kadang-kadang pamajikan keur ngepel. Gugah kulemnya sasapu ngepel. Hari caroge makannya gugah kulem teh kumaha. Torojo terus salat subuh nangkring di payun. Mun ayeuna mah meureunnan kapungkur mah disebutna teh naon atuh nya. Ayeuna mah tos usum teras. Calikna kursi jojorowok we nya. Mah pandamelkeun kopi. Eta teh saurna nu jadi bojo tubukuh dinu hatena. Bari kadang-kadang dinu hate teh nyarita teu ngarasakeun nyawa aing teh keur sasapu, nyawa keur beberes cik atuh ninu sorangan. Tah kadang-kadang pas rumah tangga mah sapertos kitu. Mudah-mudahan rumah tangga urang mah teu kitu nya. Bakal sama seperti kapungkur, selalu bersama, selalu saling mengerti. Saroge teu kudu nyungkeun istri teu kudu nawisan tos pada paham. Mudah-mudahan insyaallah. Ternyata nyonya gabung ya Pak pengacara kita Pak Gugi atau Brody tanapi nu sering akrab ku urang diuningakeun mah Pak Alpa nya. Udah gabung Pak Alpa. Dan waktu iman dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala sapertos kitu. Nu pada akhirna punten kadang-kadang sok era sorangan. Inu hate pamajikan. Teu ngarasakeun keur gawe ripuh, keur ngepel, keur nyiseuh, atanapi keur sasapu. Kopi we tuluy. Cik atuh nyokotan sorangan. Mah enggal kopi. Cek istrina di mana cenah nyawa kopi teh beak. Siga nu nyambung tah ka salakina. Cek salakina teh atuh mah lamun teu aya di dapurnya nak heula we ka warung duki amak eta teh nyidok. Eta ka warung kumaha cenah. Nyawa kamari ge can dibayar. Torojol teh tamu sobatna. Teu corowok deui Mah cenah kopi na 2 dugi amak. Eta sol bojona dinu hate. Cenah boga
salaki kieu mah mun ka dapur ku aing dijiwir gitu baiknya ada di nu hate diungkapkan. Kalau resep tamu teh sobatna minta izin ka dapur hayang kahapangan kumaha cek pribumi teh hajo ke cenah atuh kos terbiasa wae ka dapur we langsung lah da cai itu di dapur tamu sobat carogena ka dapur ari istrina marukana carogena jabatos ngagerentas di nu manahna tadi buka salaki kieu mah cenah mun ka dapur ku aing diciwir rek teh tamu ka dapur dianggap ku istrina carogena nepi ka cepeus eta ceuli cepil tamu diciwir sidik cenah eueuh kopi hiji ge eueuh komo dua nah cocorokan wae eta tadi eta tamu reuas nepi ka ngadeg-deg sawios cenah teu aya kopi mah rek mulih deui pertanyaanana bojona bakal isin moal kacida isina bahkan cek sim kuring yakin kadang-kadang mung panggih tajeng tamu nu eta saumnaon kacida sapertos kitu isin tah ari nafsu teh sapertos kitu contoh gambaranana hiji bakal era kaduana bakal rugi urang sok kadang-kadang puntennya da orang Sunda melamun nyeri panangan tidak gor atau nabi ngagedor kana naon wae sok rikat diletak urang cekasan nama pada salik dino kursi diuk na kursi ari pas nyepeng gagang kursi dikotok astagfirullahaladzim dikotok ya hayang di mana we modalna urang ambek dikepretkeun kelakahkeun kana tungtung meja nyeri orang Sunda tanya lamun nyeri kadang-kadang diletak darikat atunya refleks astagfirullahaladzim nyeri kieu diletak tanya di nu leungeun eta dikotok teh nu pas nyepeng gagang atau napi gagang kursi kan juga utang karena pikir paraksa ke rumah sakitnya tak ku apa sapertos gitu matak naha Rasulullah SAW maparing gambaran doa na Rasulullah SAW Allahumma inni as'aluka kalimatal haqq bil ghadabi wardo ya Allah abdi nyungkeun ka anjeun kalimatal haqq kalimat nu sae kalimat nu leres kalimat hak bil ghadabi warrido nalika nuju ambek warrido jeung nalika nuju rido atawa napi nuju tenang nuju teu ambek digambarkeun di alam dunia wae itu maka seperti itu isin kadang-kadang cilaka ku pamula sorangan nu kaduana urusan sang Allah subhanahu wa ta'ala bar komo lamun ambekna teh saparantosna urang midamel kasaean komo lamun ambekna teh nalika urang geus mere bantuan terus ambeknya urang ngabantu bantuan urang dipake kudu dibantu ku urang tapi pahalana gugur selalu ditungtungan ku ambek maka surah Allah subhanahu wa ta'ala jangan ikuti kebaikanmu dengan anu nu bakal tiasa ngagugurkeun kana pahala kasaean nu geus dipidamel ku urang sadaya. Nah hadirin waktu iman dimuliakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala keur ambek tapi urang ngaluarkeun kalimatul haq keur ambek tapi nyariosna nu benar tadi di awal diuningakeun nyarios nu bener teh nyarios hak teh bukan berarti kudu laun jeung lemah lembut sok sanajan tarik tapi kalimatul haq kanggo ngajelaskeun kanggo nentrem
nyelesakeun kanggo bereskeun permasalahan nu aya maka itu kalimatul haq. Sehingga terus dijelaskeun teh ngartos ye nuju amak ka urang teh nepi ka silih hapunten terus islah itu mah teu jadi perkawis. Terus nah ajeuna punten urang ge nyuhkeun ka Allah Subhanahu wa taala kalimatul haq nalika urang nuju ridho, nuju tenang, nuju teu amruk. Nah, ieu mah bilih nya sok aya geuning bahasa sepuh mah punten ngomongna mah cenah sopan tapi nyeletet, ngomongna mah sopan laun tapi asa ngebledag kana hate. Itu sepuh kadang-kadang sapertos kitu. Maksudna nu kahiji terkait kalimat nu hak nalika ridho nalika nuju tenang, nu kahiji nu paling utami ulah dugi ka cek paripaos urang cek paripaosna tenang nuju ridho nuju teu aya kaamek terus urang marin bantuan lajeng bantuan eta cek kasana mah teu nganuhunkeun misalkeun nyarioskeun dugi ka urang nguningakeun kalimat nya anu teu leres sok sanajan tertarik nyaritana sok sanajan lalaunan nu biasa sering kaungkap ku urang masalah ku urang Sunda sok aya cariusan kaduhung aing bantuan nyaho kitu mah engke lamun kitu deui tingali weh moal dibantuan tah kade ulah eta teh lebar matak nu disebut Allahumma ini as'aluka kalimatal haq fir ridho. Ungkapan keluar ungkapan nu saya nalika ridho urang nalika nuju tenang bukan berarti nuju amak-amakan wae kudu ridho, bukan berarti kalimat kasar jeung lawan lemah lembut, tapi ku ungkapan sakitu ge lebar nah sabab pahala bisi gugur. Bantuan parantos melaan parantos nyumbang atos tapi justru ku urang disumbang ku urang dibelaan sae eta teh. Tapi nalika urang ngadangu hal-hal nu bakal tiasa ngagugurkeun pahalana nepi ka urang ungkap kaluar bahasa nu kirang sae sok sanajan bahasana laun kalimatna teu tinggi lembar teh teh bakal gugur pahala. Tinantos habis waktu iman anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dua hal ieu teh nu sering terjadi, nu sering kaalaman ku urang sadaya. Maka tiasa ngaka kontrol dua hal ieu dina diri urang, maka siapkeun diri urang teh kunaon. Teu aya nanaon deui nu bakal tiasa ngatur tiasa cek paripaos bakal tiasa meresan dua hal ieu dina diri urang kunaon iwal ku syariat ti Allah Subhanahu wa taala. Sok sanaos saurna punten aya nu nguningakeun eta mah cenah buatan Muhammad padahal eta teh wahyu ti Allah Subhanahu wa taala. Tah nu teu iman nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Maka urang sering ngadangu kapungkur nuju belajar agama mun ayeuna mah TPA melenya Taman Pendidikan Al-Qur'an kapungkur mah ngaji we biasa ngariung barisila kadang-kadang ku patromak jeung ku sempor tah ngaji cok aya bari cocorowokan tanya ihfad lisanaka jaga letah anjir ihfad lisanaka jaga letah anjir dugi ka apa teh sim kuring dugi ka ayeuna nah da kapungkur mah weh ngaos teh bari ceceulungan teh eta we diungkapkeun lamun nuju among teh eta we diungkapkeun naon hasil ti nu pangajian bari ngapalkeun. Nah cenah ayeuna pun susah murang kali urang teh apal
kumargi punten sabab seueur nu ngaruksak kana kafokusan pembelajaran urang kali urang, nu ngaruksak kana fokus na tina hasil pengajian urang kunaon ku cocokan nu dianggap kumaranehna dipikaresep itu fokus we. Lapangku mah fokus apanya tah sok sering ngadang musim kuring padli sanaka padli sanaka nu hartos teh jaga cenah letah anjeun jaga letah anjeun terus we dilajengkeun nya ul khairan aw liyasmut ucapkeun nu sae mun teu bisa ngucapkeun nu sae liyasmut leuwih hade cicing eta teh bari cocogokan bari teu apal makna nu terkandung tina padli sanaka teh naon makna nu terkandung tina ul khairan aw liyasmut teh naon teu apal anu penting mah apal we. Ternyata geuning kacida mangfaatna pisan kalebet sim kuring dugi ka ayeuna apa dibuka dikaji ternyata geuningannya itu ternyata amal-amal seorang muslim. Nah bahkan punten Rasulullah SAW bae nguningatkeun Rasul kumaha al muslimu man salima muslimuna min lisanihi wa yadihi. Al muslimu ari muslim teh man salima muslimuna jalma nu bisa nyalametkeun muslim nu sejenna min lisanihi ku letahna wa yadihi jeung ku leungeunna rupana ngadanna makna letah ucapan makna panangan perbuatan. Jadi seorang muslim itu yang bisa menyelamatkan muslim nu sejenna ku ucapan jeung ku perbuatanana. Emut kadang-kadang puntennya urang lah so kadang-kadang Rasulullah dina waktos nalika ninggal Hindun kadang Rasul teh sok ngabalieur sok sanajan Hindun teh lebet Islam tapi kadang-kadang Rasul teh ngabalieur dugi ka ditarosnya kunaon cenah Rasul kan Hindun teh tos lebet Islam tapi Rasul hartosna bukan ngewa tak ka Hindun dan tos lebet Islam. Sejahat apapun orang ketika sudah masuk Islam pada waktu itu maka menjadi saudara ikhwatun. Tapi nah Rasul bet sok ngabalieur mun ninggal Hindun teh. Rasul ngawaler lain kuring teh nyaah. Tapi lamun ninggal Hindun sok kabayang nalika nuju nuang hate Hamzah. Itu. Maka kadang-kadang ku perbuatan, ku ucapan nu kudu dihati-hati teh bisa janten lamun aya ucapan, lamun aya punten perbuatan nu ngajari hatikeun urang itu kadang-kadang susah untuk dihilangkan walau sudah memaafkan. Ngamaafkeun mah itu kadang-kadang tiasa insyaallah. Tapi untuk menghilangkan bekas dari ucapan yang pernah menyakiti kita, bekas dari perbuatan yang pernah menyakiti kita, itu akan teringat selalu walaupun sudah islah, walau sudah memaafkan. Tamata kudu hati-hati seperti itu. Sebab naon? Ternyata ucapan dan perbuatan itu, amal itu bersambung bagi kita. Bukan hanya nikmat ngerasa puas di alam dunia, tapi di akhirat rugi. Mata kudu jadi teh. Maksudnya kumaha ngerasa puas ku ucapan, ngerasa puas ku perbuatan, tapi rugi di akhirat. Mun misalkan mun gaduh masalah, urang teh asa puas nyarekan batur. Urang teh asa puas nyarios ka ditu ka dieu. Urang teh nyarius asa puas nepi ka berbuat sesuatu dan jalma nu nuju aya masalah jeung urang asa ngemplong
asa puas, asa bebas, tapi hati-hati. Ia akan menjadi hisab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bakal diminta pertanggungjawaban kacida rugina atunya urang sadayana sapertos kitu. Matak dugi ka Rasul mah diatur. Bahkan ungkapan-ungkapan tina doa-doa nu parantos kalangkung musim kuring tos diuningakeun nya. Eta naon? Allahumma as'alukal jannata tuh wa ma qoroba ilaiha min qaulin au amalin tuh eta. Ternyata kedua perkawis iya nya. Ya Allah abdi nyungkeun ka anjeun surga wa ma qoroba ilaiha jeung naon-naon nu ngadeukeutkeun ka eta surga min qaulin tina ucapan au amalin atanapi tina amal urang atanapi tina perbuatan urang. Mugi salajengna suruh diuningakeun wa a'udzubika minan nar. Sareng abdi nyungkeun perlindungan tina seuneu neraka wa ma qoroba ilaiha jeung naon-naon nu ngadeukeutkeun ka seuneu neraka min qaulin au fi'lin tina ucapan sareng min qaulin au amalin tina ucapan jeung perbuatan tuh jeung amal tuh geuningannya. Jadi ternyata nalika urang nyungkeun ka Allah Subhanahu wa taala kalimat nu sae nalika urang nuju amal, kalimat nu sae nalika urang nuju tenang, ternyata naon apa yang terucap kalimat dina bibir urang teh sebatas bukan hanya meraih kepuasan apa yang kita inginkan sehingga terucap dalam sebuah ucapan, hoyong ngarasa puas ku ucapan, hoyong ngarasa tumplek cekasana mah asa ngemplong lamun geus diucapkeun, tapi justru bagi kita harus menjadi sebuah kehati-hatian karena hal itu akan membuat tidak bahagianya urang sadayana di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ada pertanyaannya dari pengacara kita Pak Alba. Itu perterusan hebat wae. Nuhunnya Pak Albanya. Cina isim tuh 7 turunan eta mosan mohon tuh nya mun abek-abekan mah kitu. Jadi kadang-kadang urang teh isin salat. Terus cenah tuh nya perterusanana salajengna jika istri golput sedangkan suami menyuruhnya jangan golput, gimana tuh Ustaz? Termasuk membangkang apa tidak? Kanggo urang sadayana tinantos hapunten nu kasuhun poho bilih kira upaminya sim kuring ngawaler. Urang sadayana ketika dihadapkan dalam situasi dan kondisi nuju ayeuna pemilihan ya, baik legislatif atau napi presiden, pemilihan legislatif sareng presiden ayeuna, bolehkah urang beda jeung istri urang gitu kan ya. Ada nabi cenah istri urang mah bojo urang mah rek golput malah lieur cenah kitu tah bahasana teh alim amil pusing. Terima kasih Kang Abuy pales deh, alhamdulillah salam baktasnya Kang Abuy, insyaallah lah ke urang ngariung deui nya di base camp tuh di Kang Acil Brinka biasa sareng Kang Abuy ya, urang sadayana nya ngariung nuhun Kang Abuy tos hadir. Nah jadi pertanyaan, jika seorang istri harus bersama kita untuk menentukan sebuah pilihan, pertanyakan heula ka diri urangnya, apakah kita menetapkan pilihan ini sudah dapat dipertanggungjawabkan dunia akhirat atau belum? Kalau ternyata kita memilih itu dengan tanggung jawab sampai dunia akhirat, milih teh ya
lain ngan saukur 1 menit 2 menit dina kamar suara, tapi nentukeun pilihan teh nepi kage bakal tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka itu harus disampaikan bersama istri kita. Kalaupun istri kita menolak, dosa. Karena apa? Karena urang sadayana terus berusaha menetapkan sebuah pilihan itu karena Allah, bukan hanya sebatas kepentingan dunia saja, tapi untuk kepentingan akhirat. Da ukuran mandunya mah gampang lahnya. Milih orang teleras paling demi ka 5 tahun, milih orang leres nikmat dan lebih ka 5 tahun. Tapi ketika kita memilih dengan penentuan syariat di Allah Subhanahu wa taala, hasil dari mengkaji, dari kajian dan mengkaji untuk menentukan sebuah sikap memilih seseorang untuk baik di legislatif atau di eksekutif, tanggung jawab dunia akhirat, maka kita wajib menyampaikan kepada istri kita untuk bersama memilih seseorang yang pantas kurang diteliti secara syariat. Maka ketika istri menolak, dosa hukumnya. Ya. Tapi kalau misalkan memilih karena sesuatu hal mah, orang nawe terus benar milih nak gitu. Jangan dibeja-beja atunya, kamu diajak istri orang. Tapi nanti kanggo urang mah kena hati-hati seperti segitunya. Insyaallah hanya kanggo urang sadayana mah emut lahnya urang cek pariposto sabaraha puluh tahun ngariung di pangaosan, maka hilangkan akal hawa nafsu untuk menetapkan sebuah pilihan apapun, tapi kedepankanlah ilmu yang telah ada sesuai dengan syariat yang kita pelajari dalam menentukan sebuah pilihan. Karena naon, urang mah urusanana bukan menang jeung eleh. Urang mah urusanana bakal dipinta pertanggungjawaban tapi ke akhirat. Eta we nu kedah janten kunci nu pokok kanggo urang sadayana. Sementara wis eta Kang Alpa papengacara anu kusip kuring biasa diuningakeun. Hadirin waktu iman dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala, kesimpulanana nya urang sadayana yakin naon nu ku urang diucapkeun, naon nu ku urang dipidamel, ieu bakal kengeng, bakal dugi ka Allah, bakal disuguhkeun pertanggungjawaban. Maka rek ama kumaha, keluarkanlah ucapan yang hak, yang benar. Komo urang nuju ridho nya, keluarkanlah kalimat-kalimat yang hak, kalimat yang benar. Insya Allah itu salah satu ketaatan kita sami'na wa ata'na kepada Allah melalui jalan Rasulullah SAW. Jika hal itu dilakukan ku orang sadayana, insya Allah Allah bakal memberikan berbagai pertolongan ketika kita ada sesuatu hal yang perlu ditolong oleh Allah. Dan Allah pun akan selalu memberikan makhraj jalan keluar ketika kita dihadapkan berbagai masalah yang dianggap kita susah untuk keluarnya. Itu saja mungkinnya yang bisa disampaikan. Mudah-mudahan hari ini menjadikan hari yang terbaik dalam peningkatan amaliyah dan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.